Lantaran bulan Maulid, cek pemajikan aku laman dek puasa. Cek salakina ulah puasa. Kan emang kurang gitu pan dia meneng ganjaran. Ganjaran mana? Gede na puasa jeung ngaladenan aing. Teu ngaji bae siang mah. Waduh, jadi ustad gadadak urang salakina. Ye, katu sekali-sekali ulah. Aing mah ka hiji besi engke jam 11 hayang. Besi bo batur mah di pabrik akang mah burung atuh sarua digawe tage ngan itu mah di pabrik atuh ieu mah hasilna sarua itu mah menang duit aing mah menang anak atuh. Nah ulah we hiji ka hiji nomor kadua aing tersep jasa neuleu pamajikan kuru. Jadi si akan lamun puasa dihenteu-henteu ge kan kurang dahar sapoe dua poe ka dituna kuru ta aing teh tersep ngagetruk kuru mah aing lintuh aing mah sakitu eta pamajikan anu ngaran sarwiti ketika puasa sunah dilarang ku salakina wajib nurut ka salakina ulah puasa teteh wayamna wa saumun apin nyegah kana apakah puasa sunah lamun teu aya izin ti salakina atawa wayamna wa meunang nyegah salakina ka pamajikanana saumun apin kana puasa sunah. Tak eta teh meunang bae dilarang ku salakina ulah bae ketika salakina nyaram wajib nurut ka salakina urusan puasa sunah mah kumaha lamun mungkrung bae nyana mah hayang bae puasa dicegah ku salakina teh teu nurut jadi berarti mumpang ngalawan ka salakina fa in abad tana syizatun fil azhar status awewena berarti nusut teu wajib dinapakahan sanajan aya di hijro imah. Sarwiti ngalaksanakeun puasa sunah Senin Kemis atawa nu diinstruksikeun ku Kangjeng Nabi Rajab jeung sajabana Asyura kemudian dilarang ku salakina ta ai prakuari teu dilingseuh larangan teh terus bae puasa berarti puasa sunah tanpa izin ti salaki sanajan di imah bae teu wajib napakah statusna nusuz. Gitu kuduna kieu aya wae mah ka kuleun puasa isukannya ulah nuhun ka emang sangeuk sial mah cek salaki kula mah geu nyoba bae ka kakak cek nya teh kula iraha puasa asa bodo sia tuh giliran dititah puasa tuh sia isukan teh hayang cek nya teh dititah embung awewe aya teh dititah nyolonong sorangan teh bagus. Tah kos kitu nya awewe mah deuk puasa bae kudu bebeja ka salaki masyaallah mentak nupang bagus-bagus nama atuh segala rupa bebeja pan diatur dina kitab rumah tangga geus puguh tabah puasa kapakean-pakean ka kulamun make baju nu ieu resep teu henteu tabah putih ulah oh nu ieu tu nu beureum ngora teuing tabah ulah berganti dong. Iya hidung ya. Tak etas ya. Wah, emang resep kan hidung. Atuh sia hidung pan baju hidung saing resep. Jadi kadeuleuna teh poek pan. Ya sebut salaki teh eta bae. Sengkilang make anting ge make anting bebeja ka salaki ka ieu anting nu leutik ieu resep. Resep anting teh nu gede teh resep. Emang kunaon? Mahal nu gede mah. Nu leutik bae. Tah kos kitu bebeja kasalaki lamun aya wewe selalu usul kasalakina bebeja kasalakina jusalakina meureunana ngana sehatan ieu mah heuh ieu mah henteu eta ieu mah tangga ngeunaheun meureun etalah baiti jannati rumahku adalah surgaku geus tamadeg hees di kursi bae ge kerek ku jeung salakina teh. Kemana eta ka haji tuh nyandam di kursi ge kerek we sebab teu boga beban di imahna masyaallah tanyakeun deui emang mang ka mana tadi mah nyana di L tuh bangun teu make sama-sama kacan nyana mah HSG ngeunaheun jasa masyaallah nikmat jasa di mana mang haji beli tukang tuh aya bale nyana mah dana pentang kalambon sok hae sorangan nyana mah dinya ngeunaheun bangunna sebab naon di imah tangga eueuh beban. Tapi barang ayah bapak ke mana? Bapak tadi mau di kamar tuh AC-nya mah hurung. Ayah pernah kekesangan di jero AC. Emang kena pamajikan yang manyun. Beban anu luar biasa. Masya Allah.
Eta memerincaknya nanti baiti nari rumahku adalah nerakaku. Dulu pemajikan, aduh sakumaha dari kereta api dek nabrak. Puyang cegah naik dulu pemajikan. Tapi lawan pemajikan dan nurut kasalakina. Keur dibere duit alhamdulillah, keur teu dibere duit na marah atuh. Eta nu tolol teh kos kitu eta. Coba lamun ka ieu mah tuh belanja coba-coba tadi kantong aya teh. Aya ieu bere duit aya. Aya bangsa 100 bae teh bapa ke belanja. Geus ngeunahe. Aja kau membari masih manan gara-garana mulangkan kembali mah. Kau iya kembali nak, masya Allah cak salakina solihah amat. Ya Allah ayah 5,000 jadi balikin deh berarti hebat eta pemajikan pohara jasa. Isuk nak ayah jang balanja ayah tadi jerota kantong ayah barang diri mah ayah 500 saya coba pakai balanja. Tadi balikin kembali nak. Ainu 5,000 dibalikin, nu 450,000 ente. Teman, terus gitu orang Cikupa tak kos gitu. Tu kita coba lamun kerja di ayah ya mah, ayah ya kaya, ayah dibalikin pemulangan. Nangis lah, dibalikin dia sakit ente, cenang ke lain dia mereh memereh, ya mah tu maulangkan memulangkan, ban bagus. Isukna ditanya deui, ka ieu mah balanja deui. Ja asana eueuh di kantong, coba di kantong. Ja eueuh ka ieu mah eueuh mun teu boga. Lah tuh urang jeung uyah bae dahar. Heeh geus. Salaki ngeunaheun, pamajikan ngeunaheun. Ya Allah, ya Rabbi mun aya coba takos kitu tah pamajikan. Mantep jasa. Ka aja ieu mah nya hujan aja teu boga beas urang puasa bae. Hayu geus lah. Oh, masya Allah, cak salaki naing mau buka opat ke kos geng, nah ini maju. Sial, semua majikan ada di gunah kena nanya nung. Artinya tak hampang di bawah. Ya Allah, nanti jadi kita ye beberang kasusir. Kau mana sarwiti atau tas ngasih pinuan tu balik ke lah. Balik atau balik ke kedua waktu dah lebaran atau hajat entah balik ke lah. Diantar ke, tunggu diantar ke, nyawa jalan. Ambo budak parah masih aja nyawa jalan ge bisi nyasep tak siap tukang ojek ngojek nu mana eta teh eta nu rapi bae teh bubogohan tukang ojek tak eta aduh masyaallah balik ke wicen mentak balik ke bang enon lah bongana teu balanja tuk dibere be bener dibere ge atuh aing keur eueuh aing keur aya pan dibere mung teu nyawa eueuh pokona mah aduh. Masya Allah, teteh ngarana tengin lah. Coba lah pemajikan sadar kasaraki. Gina, sariti, kurang siang ngaringkuk bayi suk-suk. Atau tak kumah ngaringkuk aja, bias, duit, Je, emang kau, tu sabo dok kakak tambah tu. Pagawean ni mah, piring gus dibersihan kabe, kekain cenggus, tinggal nungguan bias doang, bariseri tak punya anak. Bari seri teu marah pokona ieu upasakeun bae ka. Ji, teh geus kitu kumaha tu? Tersaka kata mah. Urang mararongkol bae. Aduh hayung. Jadi geus eueuh marah tangeunaheun. Pan hudang es bae salakina ieu jas lapar tuh. Sar kula geus rua lapar ka tu kakaneangan heula. Kula nungguan di dieu coba eta. Ngeunaheun jasa pan da kos kitu. Ya Allah, ya Rabbi. Ngomong mah ngeunaheun coba datang ka ieu mah puyeng. Mulai pepegatan namun kadar itu. Nah, isalwiti dek ngalaksanakeun puasa sunnah. Kemudian kuki Zaid na ieu dilarang wajib nurut kaki Zaid ulah puasa. Alamun terus bae puasa di samping statusna nusul teu wajib napakah? Oge puasana teu meunang ganjaran. Ya Allah. Kumaha lamun nyeserwiti boga kodoanen puasa atawa kodoanen sholat sarua bae imah keur carita puasa kamari keur bulan Ramadan teh nipas nyeserwiti teh barang diitung-itung teh boga kodoanen 20 poe taku hari nyeserwiti rekodoan puasa di luar bulan Ramadan timimiti Syawal datang karwah eta teh jang kodo di bulan Ramadan kamari
Kemudian nyesar witi teh bebe jaka salaki na dek ngodoan puasa kak kula boga kodoanin pan wajib kodo mah kodoanin naon tuh kamari ke bulan Ramadan teh nipas 20 poe ngalahir pan kula iya dek kodo kula iya kuarima nges lalu gina nges ayah 5 bulan ya Sawal api taji muharam sapar tak kuari mulut jadi kuari bari puasa mulut bari kodo kulaman de kodo baiklah sugan menang ganjaran bad dibarengkan jeng kodo mah mulut na ulah cek salakina teh ji kodo ulah wakah kelana emang kurang gitu ente ulah baiklana tariris ye kuari ye buka kodo bae ulah ima ulah wakah kelana tak etat teh sanajan kodo munku salakina di ulah tetep bae wajib nurut ka salaki ulah wakah kodo lantaran waktunya can rupek can rupek teh masih kene bisa diisukeun masih kene bisa dibulan hareupkeun can darurat can mudoyak waktuna teh can mepet waktuna ana can mepet waktuna masih kene bisa milih diisukeun di minggu isukeun di bulan isukeun nah kuari bebeja si sarwiti teh ka pamajika salakina de kuasa kodo padahal kodo mah pan fardu teh tetep wajib nah ieu tetep nurut ka salaki teu meunang puasa kodo. Wal asahu ana qadau nurutkeun ceuk ka wala sosanya na ngodoan puasa puasa nu latadayaku encan rupek dina waktuna eta percis kana plin kos puasa sunah bae atuh anak kitu payamna oha meunang salakina ngalarang ka pamajikanna tina ngalaksanakeun qada geus labun terus bae atuh teu wajib napakah sanajan nyesar witi ngalaksanakeun qada padahal statusna wajib lantaran encan mudoyak waktuna can mepet kemudian salakina ngalarang terus bae tah eta teu wajib napakah salaki kanu jadi pamajikan masyaallah kumaha lamun waktuna waktu mudoyak ya geus mepet boga kodoanen 20 poe kuari geus aya di bulan roah geh 20 poe deui nu kira-kira lamun di engke-engke bae mepet teh deui ka ditu sedengkeun mun nyebrang ka ditu jaba wajib kodo jaba wajib fidyah tah ieu mah geus budayak narana sarwiti bebeja kaki zahir ka kula de kodo ye abah terus bae ka ditu nu kuari 20 jeung nu itu sabulan nu terus pula mah ka ditu eueuh deui kan ieu mah waktuna cak salakina ulah jawara meureun salakina ieu mah yeuh kodo bae ge ulah-ulah ieu mah geus ulah bae karunya ieu mah kasia ai ku salaki dikarunyaan ai Allah teu dihormat pan ieu mah hutang ka Allah tas sanajan dilarang ku salakina lantaran waktuna geus mudoyak tetep bae wajib kodo tetep wajib napakah andai kata salaki teu bere napakah di waktu mudoyak itu salakina nu disiksa ku Gusti Allah kitu kene ngodoan salat ge lamun ku salakina diulah heulanan andai kata ngisar witi teh tas subuh deuk ngodoan salat isya keur penting teh salat isya ka pohoan di hareupeun tipititas magrib reup pehes ai hudang-hudang teh subuh masyaallah cak ngisar witi ieu teu isya ai subuh mah hudang eta kos kitu tadi belar aja eta kos kitu tah. Nyara benti pi. Masyaallah, isak bente. Beres salat subuh langsung salakina neuleu. Si salat subuh naon deui? Isak. Ulah ka isak ka dieu heula. Ka dieu heula naon? Ka dieu. Marane heula ieu sagedeung. Ikulah de kodo heula ulah ka kodo. Tah eta antara kodo jeung diparende maning keneh diparende. Padahal mah kodo eta ya Allah. Lantaran naon? Lantaran can mudoyak bisa engke di kodoan mantes zuhur, bisa di kodoan mantes asar, bisa di kodoan mantes magrib. Bebas ka dituna teu mudoyak na eta. Nyesar witi lamun teh mah teu lurut ka salakina dan kodo bae doraka ta nyesar witi teh. Tetep bae wajib nurut ka salaki. Mentek cekolot baheula mah sanajan keur di dapur keur nyambel salakina hayang nyambel nyana. Wajib aja ditinggalkan sambal eta. Saya kan ditukar kamar.
cek salakin aing mambung di kamar hayang di dapur we atuh kudu nangkarak bae di dapur bisa kabeuleum nya nah tadi hau tetep bae masyaallah ya Allah ya Rabbi kitulah ku kudu kudunan nurut pamajikan kanu jadi salaki bahasa Kangjeng Nabi layanan salaki wajib nurut ka salaki mun salaki hayang kudu bae mun eueuh udur sanajan keur di luhur onta eta bahasa Kangjeng Nabi artinya di luhur onta mah deuk kubah haji mana jatuh pan mundukul kieu tapi Kangjeng Nabi eta bahasana sanajan di luhur onta kudu bae na eta teh ku kudu-kuduna deuk di mana bae iraha bae asal ditoel siap asal ditoel siap. Ngeus bae malam-malam mun deuk ka mana ge batanya ka salaki ka kulan ieu urang deuk berangkat ge make calana ulah gula make atuh beusi kakak mah lain deui pan keur kumaha keur kumaha bae teh hese deui teu aya salana mah make bae emang kunaon beusi cucurut asup. Aduh masyaallah eta ku kudu-kuduna nurut bahasa Kangjeng Nabi sanajan di luhur onta tetep bae kudu ta eta teh lain haju kudu di luhur onta kitu da kararaga ga di onta pararae atuh jana teh artina nurut teh ayo geus siap di mana kitu eta ge atuh sanajan di dapur teu kudu ngampar di lebu lumayan bae ngan ku nurut-nurutna kudu nurut pamajikan kanu jadi saraki seperti eta. Geus, ieu ba balik deui sanajan bari jeung kodo lantaran waktuna kodo mah budaya. Naon kitu ngaranna muasa? Jembar luas andai kata tas subuh de kodo isya salakina ngagerokeun maningan ka salakina ba. Wa naulamana min tajli maktubatin awalawatin jeung sanyana kalakuan teu aya nu jigah tina ngagegerakeun salat teu diperdukeun dina awal waktu was sunanin ratibatin jeung sunah-sunah anu ratibah pamajikanana hayang salat di awal waktu lantaran waktu oge ieu dibagi-bagi ceuk dina fikih mah eta hayang di awal waktu supaya utama anu nyegah silakeun bae ketika salakina eta pamajikanana deuk puasa eta salat di awal waktu kemudian salakina ngaulah tetep bae ulah waka bae heula ja waktuna encan mepet saruwiti deuk salat zuhur kira-kira kuari mah kitu jam 12 lewat 20 atawa 15 menit kemudian salakina ieu ngagerokeun kakara kerek takbir Allah geut encan barbar acan encan lamun geus Allahu Akbar teu meunang lamun geus beres Allahu Akbar teu meunang haram sanajan salakina ngagerokeun tetep terus bae tapi lamun kakara a wit yuk tirana teu ulah teu terus sama komo encan takbir mah aya naon ga. Eh geura naon ieu muke-muke nazaga salat awal waktu. Sok ustazah bae. Ih, aye gagah utama pan awal waktu. Dugcong disebutna teh asal bedugcong, asal bedugcong. Jadi kula mah hayang boga nilai tersendiri. Henteu lah ka dieu lah. Ka dieu ka mana? Ka dieu ka tempat sare. Atuh dieu bae di musala ka. Teu kira-kira ajak zarakeun bae nya di musala. Izin ka malaikat aing. Kamar wajib tuturkeun salaki bae teh atawa jam 2 jam 2 Allah kakara endek doang digerokeun ku salaki wit ulah karena neuk salat lah ka dieu heula di dieu jam 2 jam 2 teh aya keneh waktu pan eta teh encan teh encan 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 wadi melaksanakeun kudu ka salaki bae. Tapi lamun kira-kira teh nyana salat biasana sabara menit 10 menit berarti jam 3 lah misalnya kurang 10 menit kuari mulai deuk salat digerokeun ku salakina kakara ke deuk salat teh wit kula deuk ka mana sia salat salat naon tuh zuhur akhir amat heuh pugu mepet ieu waktu lah ka dieu heula bae atuh oh deui ka waktuna pernah masuk kebel. Hanteu cek kana teh mun salat teh lah. Ih ka dieu lah sakeudeung, cek salat kana. Mbung, salat bae eta mah lantaran lamun ngadadenan salaki beak waktu. Jadi kodo doraka. Eta
eta kana kos kitu eta geus diatur masyaallah masyaallah. Ayo pabajikan anu ngadagoan bae pan sieun salat besi salaki ngegerokeun. Jam 1 jam 2 pan sieun salat gede bae cak dulurna besi salaki ngegerokeun. Kurang ngadagoan bae lah. Jam 3 kurang saparapat pan sieun salat gede besi salaki ngegerokeun jeung beak cak da zuhur pan sieun cicing bae besi salaki ngegerok. Sieun teu salat bae beureun. Tolol ditah mah geus kitu. Masya Allah, Masya Allah. Wa yajibu li rajiatin. Wallah.